Ustad, orang kan teboga duit kumaha ieu, ilmu teboga, biang can aya joblok keneh duit, aduh kumaha atuh. Iya, Mang Atus tadi carita dinten Ahad, dinten Minggu barek ngadamel cor. Nah, ternyata di antara amal-amal anu tidak terputus setelah meninggal dunia, au masjidin banahu, atau masjid yang dia bangun. Ada masjid ya yang pernah dia bangun, maka masjid tersebut selama dimanfaatkan, dimakmurkan, dijadikan tempat ibadah, maka pahalana mual putus walaupun orang tersebut sudah meninggal dunia. Terus pahalana. Tuh luar biasa. Sampai-sampai ayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anu mana menterangkan tentang keutamaan membangun masjid. Man bana masjidan, barang siapa yang ikut membangun masjid, yabtagi biha wajhallah, yang dia harapkan adalah keridhaan Allah. Ente aya ngarana ria, ente aya sum'ah, la yuridu riyaan wala sum'atan, yang mana dia tidak menginginkan popularitas, tidak ingin dilihat oleh orang. Nu penting ngabantuan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Banallahu lahu baitan fil jannah, maka Allah Subhanahu wa taala akan bangun untuknya istana di dalam surga. Tuh luar biasa. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wallah, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kepada kita nikmat Islam, nikmat iman, nikmat taufik dan hidayah, nikmat sehat wal afiyah, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa menghadiri istiqamah kita setiap 2 minggu sekali menghadiri majelis di Masjid Al-Mustafa Bandar Jati Kaum. Semoga dengan hadirnya kita pada malam hari ini Allah berikan keberkahan, Allah berikan kebahagiaan, Allah berikan maghfirah, Allah berikan semua qabul hajat insyaallah, amin ya rabbal. Tadi Mang Atus saencan ngaos ratib beja ka abdi cenah hari Minggu nya dinten Ahadnya. Dinten Ahad bade ngayakeun cor gitu ya, bade ngecor gitu. Luar biasa. Pantesan tadi ditinggali di lapangan Mang Atus. Aya pasir mun, aya batu, aya semen. Waduh luar biasa ieu nya. Ya luar biasa ya. Ya salah satu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang ngabahas masjid we nya nya karena kebetulan insyaallah bade ngecor. Tentang masjid pasti orang ingatnya anu namina masjid anu paling masyhur sampai disebutkan la tusyaddur rihal illa masalah si masajid. Tidaklah sesuatu yang perlu dilakukan kecuali itu harus menuju 3 masjid. Jadi lamun arek ngayakeun perjalanan ya paling kudu mah gitu kudu ngahadiran 3 masjid cenah. Anu di alam dunia ini anu terkenal nyaeta Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, sareng Masjidil Aqsa. Keutamaannya sangat luar biasanya Masjidil Haram. Bagi orang yang pernah umroh ataupun pernah haji pasti pernah ngerasaan anu namina salat di Masjidil Haram. Eta keutamaannya luar biasa. Jadi Nabi SAW bersabda, fadlus salati fi Masjidil Haram ala ghairihi bimi'ati alf salah. Keutamaan salat di Masjidil Haram dengan selain Masjidil Haram itu sama dengan 100.000 kali sholat. Luar biasanya. Berarti orang lamun tiasa sholat di Masjidil Haram sawayos 1 rakaat eta sami dengan 100.000 kali sholatna di selain Masjidil Haram. Eta di Masjidil Haram. Lamun Masjidil Nabawi wa fi masjidi alfus salah. Sedangkan di masjidku sahur Nabi SAW Masjid Nabawi di kota Madinah itu perbedaannya 1000 kali sholat di selain Masjid Nabawi.
Sedangkan di Masjidil Aqsa yang ketiga Baitul Maqdis wa fi Masjid Baitul Maqdis 500 salah, yaitu 500 salat. Nah, berarti dia menunjukkan ya tempat hungkul memiliki keutamaan. Lamun orang salatna di Masjid Aqsa di Palestina 500. Lamun orang salatna di Madinah Masjid Nabawi 1000. Lamun orang salatna di Masjid Haram di kota Mekah Al-Mukarramah itu 100.000. Berarti menunjukkan tempat bukan sembarang tempat, tapi tempat memiliki keutamaan. Makanya ya khairul biga, sebaik-baiknya tempat masajiduha, sebaik-baiknya tempat di muka bumi ini adalah masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah pertama kali ke kota Madinatul Munawwarah, pertama kali Rasul sallallahu alaihi wasallam bangun naon? Masjid. Babarengan tah. Ya, babarengan. Masjid lagi ya Allah zaman baheula nya untuk kos urang ya keusik aya pasir. Palapah korma dijadikan atap gitu kan. Tanah lagi masih kene tetap pasir. Sampai-sampai sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam lamun misalna sujud, lamun keur hujan ya, hudang teh geus jiplak teh dari pasirna. Zaman baheula can aya ubin. Tapi luar biasa semangat sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Allahumma la aisha ila aishal akhirah farhamil ansar wal muhajirah. Eta non karena bari babarengan tah bari maca kos itu. Allahumma la aisha aishal akhirah farhamil ansar wal muhajirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan selain kehidupan akhirat. Ya Allah, rahmatilah bangsa Ansar penduduk Madinah wal muhajirah dan orang-orang yang hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Eta dibaca ku para sahabat sadayana babarengan ngadamel masjid. Eta masjid dibangun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ka ayeuna aya di Madinatul Munawwarah, sampai kuburan Rasul sallallahu alaihi wasallam aya di dinya. Nah, anu jadi pertanyaan, ari masjid-masjid anu di muka bumi ieu anu aya di selain Madinah, anu selain Masjidil Haram, eta sejarahna kumaha nya? Aya pernah terpikir tadi dinya. Kunaon masjid teh aya di dia ya, Bantarjati Kaum. Mustafa kayak di mana? Masjid Al-Bahri ya. Di itu tuh. Kayak di Tonggoh, aya masjid deui. Kunaon kok aya tempat-tempat dipilih ke Allah Subhanahu wa taala jadi masjid. Ieu luar biasanya. Ternyata aya sejarahna. Jadi baheula sejarahna teh pernah aya di kota Mesir. Perkumpulan para alim ulama. Kebenaran didinya grandmaster nata anu orang-orang alim di seluruh penjuru dunia karumpul di Mesir. Di waktu itu tahun 90-an. Di zaman hidupna nyata Syekh Mutawalli Asy'arawi. Syekh Mutawalli Asy'arawi perkumpul para ulama-ulama kebenaran ya naros anjeuna. Wahai para alim ulama, baheula Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah pupus teras dimandikan ku para sahabat. Bener? Bener. Nah, ketika dimandikan eta cai bekas ngabasuh badan Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika dimandikan jenazah tah Rasulullah, eta caina ka mana? Caricing sadayana. Hanya teu kapikiran eta. Can aya tah di kitab-kitab sirah, kitab-kitab sejarah nabawi, can pernah ngabahas kos kitu. Ka mana cai anu bekas dimandikan Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika wafat meninggal dunia. Caricing sadayana. Sampai dibahas, dicari diteangan di kitab teu kapendak. Sampai ketua rapatna ngomong kieu, aya geus rapatna dieunkeun heula urang teraskeun deui isukan, nya. Ayo urang tinggalian deui bukuna ti mana ieu, referensi ieu ya. Soalnya pertanyaannya luar biasa, can pernah anu ngabahas cenah. Balik di tempat dinya langsung ka perpustakaan tah anu ketua rapat eta. Dibukaan buku-buku kitab-kitab teu kapendak. Sampai kacapena leleusna anjeunna sare. Ketika sare luar biasanya, lamun alim ulama mah lamun kekasihna Allah kekasih Rasul, ketika tidur bermimpi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kebenaran Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aya
orang taroskeun weh langsung bener. Kan Rasulullah nu dibandingkeun. Orang taroskeun langsung. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai akhirnya saur Rasulullah kunaon cenah. Ieu anu naros. Cai anu bekas ngamandikeun anjeun pas pupus harita ka mana nya caina teh kitu cenah. Rasul sallallahu alaihi wasallam harita dimimpikeunna jeung satu orang. Satu orang eta nyekel naon? Lentera. Dalam bahasa Arabna sebutna kindil. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Is'alu hadzal sahibul kindil." Coba ente taros ya. Anu pemegang lentera eta cenah. Teka tinggalieun. Jalmina kos kumaha, yang penting nyekelan lentera weh. Ka mana tah caina? Coba Rasulullah ke cenah nu ka ente ya kumaha ya? Jawabanna naon? Ieu luar biasa na jalmi anu ditaros teh, anu nyekelan lentera, anu Rasul sallallahu alaihi wasallam dititah ngajawab, ketahuilah bahwasana air bekas memandikan Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tidak jatuh ke tanah. Akan tetapi dia naik lagi ke atas sampai ke langit. Lalu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala hujan, maka bercampur dengan air hujan tersebut tetesan air bekas mandinya dimandikan jenazah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setiap tetes yang jatuh ke bumi dimanapun tempat, dimanapun negeri, eta bakal menjadi masjidna Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap tetes hujan anu Allah Subhanahu wa taala turunkan di muka bumi anu bercampur dengan air mandi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ketika menyentuh bumi tersebut, maka suatu saat cepat atau lambat atau di masa depan eta tempat bakal dibangun masjidna Allah Subhanahu wa taala. Karena ia masjid kunaon bekas memandikan jasad suci baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ya luar biasa. Urang ya ayeuna duduk bersama-sama beribadah, baca zikir, baca ratib, ngadengekeun ilmu agama di tempat anu mana di dia aya bekas air baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana keutamaan masjid ieu luar biasa. Ya, karuhun urang Mama Mustafa Bakri ya anu ngadamel ieu masjid luar biasa. Sampai akhirnya diluaskeun, sampai akhirnya bade dibangun ka luhur. Nah, ieu aya keutamaanna ya, keutamaan anu luar biasa. Saha-saha nu bangun masjid ieu. Soalna urang zaman ayeuna nya orang tinggal weh orang Bantarjati atau orang Jakarta. Rata-rata orang Jakarta teu aya tah nu ngaranna halaman kebon teu aya tos ayeuna zaman ayeuna mah. Zaman ayeuna neangan lapangan hese kacida. Kunaon? Anu ngabogaanna mikir. Mendingan ejian kontrakan ya. Berapa entok lumayan ya. Bener. Samping jalan geus bangun ruko weh bener. Bangun ruko sewakeun arek 500.000, arek 1 juta ke lumayan. Non, tiap bulan ngantongkeun duit bener tak? Nah, zaman ayeuna zaman kiwari mikirna pasti kadinya terus. Kumaha nginvest. Kumaha ya tanah dimakmurkeun sina ngahasilkeun duit kumaha tah carana. Nah, zaman ayeuna mikirna kadinya, bener teu? Tapi anu kedahna urang teh mikir naon? Mikir urang akhirat urang. Emang dunia penting, tapi akhirat lebih penting. Kunaon? Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'maru ummati baina sittin aw sab'ina sanah." A'mar ummati, umur umatku ma baina sittin wa sab'ina sanah. Itu antara 60 antara 70 tahun. Wa aqalluhum man yujawizu dzalik, dan sedikit sekali orang yang melewati daripada 70 tahun. Bapak Haji Junaidi ya, pun bapak umur 70 tahun wafat. Jadi jarang gitu, 60 sampai 70. Leuwih ti 70, eta bonus luar biasa. Luar biasa bonus eta. Nah, lamun orang terang bahwasana umur orang teh sakedap. Kudu tiasa ya memaksimalkeun kumaha carana. Soalna umur orang ya henteu kos umat-umat zaman baheula.
Umat-umat zaman baheula mah luar biasa, panjang-panjang umurna. Urang mangan 60, 70. Ya kumaha nu 60, 70 ya? Sina naon? Sina bermanfaat. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baiknya manusia adalah yang berumur panjang dan amalnya baik. Wa syarrun nas, dan seburuk-buruknya manusia naon? Man tala umruhu wa hasanatu. Jadi seburuk-buruknya manusia itu yang panjang umurna tapi buruk amalna. Benar tak? Jadi sampah di masyarakat, ngajian keributan di masyarakat. Makana lamun jalmi notos pupus ya, biasana kan sok aya ngomong kieu nya, lamun rek dibawa ka kuburan teh, ishadu hadal mayit bin ahlil khair. Benar tuh gitu. Langsung teriak loh, khair. Benar tuh, khair gitu sadayana. Benar tuh. Naon tah khair teh? Khair eta baik. Benar tuh. Khair eta bager. Berarti lamun aya mayit, ya mayit pupus, saksikan ieu mayit jalmana bager, bager gitu tah. Benar tuh. Khair gitu tah, benar ya? Nah, ternyata ya. Aya pertanyaan, Ustad, lamun misalna mayitna kiai, lamun mayitna ulama, lamun mayitna ahli ibadah, ishadu annahum min alil khair. Benar tuh? Khair. Manfaat, ditinggali ke masjid rajin, ditinggali hadir majelis taklim rajin, ngaos Quran rajin, maca zikir rajin, salat, wah sadayana amal-amal baik ya, ngajar dakwah, eta mah khair, bener-bener khair. Tapi lamun ieu kumaha ya, naon? Rampok maot, tukang mabok maot, tukang tawuran maot, preman pasar maut. Masa orang ngomong annahum min ahlil khair, kumaha ya teh? Benar teh? Tapi sadayana pasti sepakat khair we geus ya. Khair we geus, khair bager. Ternyata mayit ieu aya dua saur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya mustarih, aya mustaroh. Naon bedana Ustaz? Mustarih mayit yang meninggal dunia dalam keadaan tenang. Kunaon tenang? Karena amal-amalna bakal ditinggali ku anjeunna. Baheula hadir majelis di Masjid Al-Mustofa, disisakeun waktuna nya 2 minggu sakali we. Kan barajam paling 2 jam teu sampai 3 jam teu sampai ya, di bada isya sampai ka jam 8 kurang. Disisakeun tah waktuna, dihadirkeun, dikorbankeun waktuna. Eta diistighomahkeun, engke pahalana bakal ditinggali luar biasa. Aya deui jalmi anu luar biasa osok sedekah. Ke pupus bakal ningali eta pahalana. Jadi tenang anjeunna, meninggal dunia dalam keadaan tenang, mendapatkan balasan-balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, anu kadua mustaroh. Naon mustaroh teh? Anjeunna pupus ya, nu preman pasar, tukang mabok, tukang torok, tukang ngorosotkeun androk ieu sadayana ya. Tapi anu harirup tenang, mustaroh eta namina. Alhamdulillahnya kunaon? Si tukang mabok paeh euy. Terus nu mabok deui di Bantarjati mah alhamdulillahnya bener tenang. Khair teh eta? Khair. Biasa ya namanya parkir motor tadi dinya tah. Aya nu nyolong. Anu nyolongna maut ternyata. Alhamdulillah, kunaon? Anu nyolong motor teh tabrakan. Oh itu. Geus teu anu nyolong deui ya di Bantarjati aman enak mah. Bener teu? Khair teu? Khair eta sae eta. Bener teu? Alhamdulillah. Non preman pasar maut, eueuh nu malak deui ieu mah di pasar. Eta alus teu? Alus. Jadi istirahat. Jadi anu maut jeung anu ditinggalkan sama-sama tenang. Nah eta makana. Jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Bager sadayana, sae sadayana. Makana orang ya kumpul di dia kudu naon? Mikir. Oh, berarti umur orang ya 60 70 tahun.
Jauh anu ngaleuwihan saeutik can aya nu seueur kos kitu. 80 80 teh bonus ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, lamun urang terang kos gitu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya. Sabdana kieu, "Inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatih ba'da mautih." Sesungguhnya di antara amalan-amalan yang menyusul kepada orang yang beriman dari amalnya, dari kebaikan dia setelah meninggal dunia, aya beberapa. Jadi orang kudu mikirnya, lamun orang gaduh tanah, orang jieun kontrakan, selama eta kontrakan aya nu nempati, pasti aya duit ka urang, bener teu? Aya transferan duit ka urang. Selama orang gaduh ruko di pinggir jalan, orang sewakeun, selama aya nu make eta ruko, bakal aya duit tiap bulan asup ke orang, bener tak? Nah, orang oge hayong naon? Menang pahala anu tidak terputus dengan kematian. Nah, ternyata Rasul sallallahu alaihi wasallam ngajarkeun ka orang. Di antarana naon? Di antarana ilman 'allamahu wa nasyarahu, yaitu ilmu yang dia ajarkan, ilmu yang dia sebarkan. Tuh. Ya luar biasa ya. Ilmu anu dia ajarkan, ilmu anu dia sebarkan. Wah, ustad eta mah khusus kiai atuh khusus ustad, khusus ulama. Henteu. Ya kira-kira udah hadir di dia tiasa wudu teu? Tiasa wudu teu? Lamun tiasa wudu ajarkeun ka anakna. Ya, wudu carana kos kieu. Ieu di dia tiasa ngaos Fatihah teh di dia. Tiasa. Nah, ajarkeun ka anakna ngaos suratul Fatihah, saha we ajarkeun. Makana Mang Atus luar biasa ya, panen wae ya. Panen naon? Panen pahala. Budak-budak leutik diajarkeun tiap maghrib ya. Ngaos naon? Ngaos Quran. Setiap huruf eta Quran anu dibaca bakal setoran ta pahalana ka Mang Atus. Sampai Mang Atus maot, selama eta jalmi masih keneh maca Quran terus tah. Kirimana? Kunaon? Ilman 'allamahu wa nasyarahu. Ilmu yang diajarkan, ilmu yang disebarkan. Makanya abdi di dia, calik di dia ya. Ini ngadu pahala saya. Teu jauh, Mang Dis, guru ngaos baheula. Mang Oman, guru ngaos baheula. Ieu ustad ngajar di dia, dina mulai alifna, ba, ta, sa, jim, ha, kho, eta pahala terus dah. Ka Mang Oman, ka Mang Dis, ya. Sawali sawios Mang Dis, Mang Oman tos pupus. Tetep dah nyampe. Mang Aib oge nu di Surabaya di Ampel nyampe oge eta pahalana. Kunaon ngajarkeun abdi baheula Qur'anna. Tah, eta anu gaduh ilmu. Teu pira ngaos Qur'an, alif-alifan, alif pataa, ba pataba, gitu teh diajarkeun tah, ya. Itu sembarangan eta. Eta salah satu pahala anu tidak akan terputus dengan yang namanya kematian. Anu kadua naon? Anu kadua nyaeta waladan salehan tarakahu. Aduh ustad, orang mah teu boga ilmu. Geus kawin we geus kawin. Kawin naon? Sida boga anak. Nah, anakna anak anu saleh, waladun saleh yad'u lahu, anak saleh yang akan mendoakan dia. Urang umur urang barasih, misalna ieu nya aya jelema pupus 40 tahun. Anakna leutik keneh. Akhirnya diajarkan tah saencan pupus teh, yang tong pohonya lamun geus beres salat baca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Geus eta weh, urang hitung weh ayeuna. Eta budak lamun umurna leutik keneh sampai ka umur 40 leuwih, tiap abis salat maca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Geus dosa eta jalmi seep. Anu pupus 40 tahun namun anakna leuwih umurna sampai 50, wah eta bonus. Eta jelema di kuburan seep dosana. Kunaon didoakeun terus ku anakna. Makana lamun sateu boga ilmu, jieun anak we geus. Ya, jieun anak. Kunaon? Sina ngadoakeun urang, eta invest eta teh, tong salah ya. Makanya tadi teh Mang Atus saya maca ratib. Ayo sebutkan karuhun urang, bapak urang, aki urang, nini urang, sebutkan Fatihah. Fatihahkeun ku urang. Nah, birru abaukum tabirrukum abnaukum. Baktilah kalian kepada kedua orang tua kalian, maka niscaya anak kalian akan bakti kepada kita. Orang ngajarkeun anak orang baca Fatihah ka orang tua orang. Engke orang
pupus anak urang maca Fatihah ka urang. Urang macakeun tahlil jeung bapak urang, engke anak urang macakeun tahlil jeung urang. Karena orang bakti ka orang tua maka dibalas ku Allah Subhanahu wa taala, anak cucu urang bakal bakti ka urang. Tah eta. Jelema teu boga ilmu, wah kawin we geus kawin. Kawin jeung anak. Tah eta salah satu invest akhirat, moal seep pahala urang ya. Ustad, kumaha atuh duit teu boga ieu teh. Jomblo ieu jomblo ieu teh. Can aya jodohna rek kumaha ngajieun anak, biang lagi can aya ieu. Ayo. Aya deui. Naon? Lamun teu boga nya, ente boga duit teu, boga meuli Quran. Terus mushafan warathahu, yaitu satu mushaf Quran yang diwariskan. Quran diwariskan. Makanya lamun pernah umroh, pernah haji, lamun mereka masjid, ayo jualan Quran. Aya di pinggir-pinggir masjid jualan Quran. Sampai abdi pertama kali bingung. Ya rek naon Quran teh dijual, kan di jero loba Quran. La hadzal lil waqaf katanya. Oh enggak, ini untuk wakaf. Maksudnya orang meuli Quran ke diwakafkeun di masjid. Maka eta selama Quran aya di masjid, maka setiap orang anu maca eta Quran pahalana jang urang. Luar biasa tuh. Wah bener oge nya. Bara ribu jelema, bara juta jelema anu datang ke Masjidil Haram, Masjidil Nabawi pasti maca Quran. Urang meuli, urang taro eta Quran, diwariskeun eta Quran. Luar biasa. Makana nya zaman baheula can aya percetakan Quran. Kumaha? Ditulis Quran. Bayangkeun teu. Qur'ana ditulis. Ajang saha? Ajang ke anak incuna tiasa maca Quran. Tuh luar biasa. Aki-aki orangnya, Mama Mustafa Bakri, Mbah Abdul Majid, sadayana Bang Hasan Arja, sampai tuh aya tuh di tukang tuh. Ya, aya ngananan mushaf ditulis dengan tangan. Eta tanda naon? Eta aki-aki orang terang keutamaana mewariskan Al-Qur'an. Nah, eta lamun aduh acis. Ustad, orang kan teu boga duit kumaha ieu? Ilmu teu boga. Nah, biang can aya jomblo keneh duit, aduh kumaha atuh. Iya Mang Atus tadi carita dinten Ahad dinten Minggu barek ngadamel cor. Nah ternyata di antara amal-amal anu tidak terputus setelah meninggal dunia, au masjidin banahu, atau masjid yang dia bangun. Ada masjid ya yang pernah dia bangun, maka masjid tersebut selama dimanfaatkan, dimakmurkan, dijadikan tempat ibadah, maka pahalana mual putus walaupun orang tersebut sudah meninggal dunia. Terus pahalana tuh luar biasa. Makanya ya yang Mustafa Bakri luar biasa pahalana ya setorana luar biasa. Sabanter jati salat di dieu 5 waktu, malam Sabtu ngajar di dieu. Dinten Ahad, dinten Sabtu ibu-ibu ngajar belajar di dieu. Eta pahalana luar biasa eta. Nah, orang bung eleh, orang menggoy hoyong. Nah, makanya ditawarkan. Ayo orang sararea, orang ngecor bareng-bareng. Sinanaon, ieu masjid jadi dimakmurkeun, biasa dimanfaatkeun, anu ngaos, bener. Anu sarolat, arek nu i'tikaf, arek wah sadayana ya. Sebab ieu keutamaanna luar biasa. Sampai-sampai ayat hadis Nabi SAW anu mana menterangkan tentang keutamaan membangun masjid. Man bana masjidan, barang siapa yang ikut membangun masjid, yabtagi biha wajhallah, yang dia harapkan adalah keridhaan Allah. Ente aya ngarana riya, ente aya sum'ah. La yuridu riya'an wala sum'atan, yang mana dia tidak menginginkan popularitas, tidak ingin dilihat oleh orang. Nu penting ngabantuan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Banallahu lahu baitan fil jannah, maka Allah Subhanahu wa taala akan bangun untuknya istana di dalam surga. Tuh luar biasa. Ayeuna orang hitung-hitungan we, lamun orang ngabangun masjid iya tingkat 2, berarti orang bakal gaduh istana tingkat 2. Di mana? Di sorga. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam
sampai bersabda, man bana masjidan yuzkaru fihi ismullah, barang siapa yang ikut membangun masjid untuk disebutkan nama Allah, dibesarkan nama Allah, dibacakan zikir di dalamnya, dibacakan ilmu Allah di dalamnya, dibacakan ayat Quran di dalamnya, maka orang tersebut banallahu lahu baitan fil jannah, Allah akan bangun untuknya istana di dalam surga. Luar biasa. Ya luar biasa ya. Ya kesempatan orang ya sararea orang-orang Bantarjati ya. Sampai-sampai ya Rasul sallallahu alaihi wasallam permisalkan kasih. Man bana masjidan kamafhasil qatah. Barang siapa yang membangun masjid sebesar sangkar burung. Bara kira-kira sangkar burung. Segede kumaha sangkar burung? Au asgara, atau lebih kecil daripada sangkar burung. Ieu ngajian naon ya teh? Ieu ngajian masjid. Ya Allah pasti sakit unggul, yang cukup yang sujud unggul, yang diuk unggul, yang nangtung unggul. Nu penting yang masjid. Tah, eta diibaratkeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam aya jelema rek bangun masjid ngan sagede sangkar burung unggul, kandang burung ya, kandang manuk ya. Eta Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Maka tetap Allah Subhanahu wa taala akan bangun untuknya istana di dalam surga. Ngajian leutik dibalasna gede ku Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayatin banallahu lahu baitan ausa'a minhu. Dalam riwayat yang lain menyebutkan bahwasanya Allah akan bangun untuknya istana di dalam surga yang lebih luas daripada masjid yang kecil yang dia bangun tersebut. Sampai di riwayat lain disebutkan afdala minhu, masjid yang lebih istana yang lebih afdal daripada masjid yang dia bangun. Makanya Ustadz baheula pernah belajar ke Hadramut, ke kota Tarim. Da eta di Tarim, lamun sakana azan, Allahu Akbar, Allahu rame. Aya naon eta teh? Masjid da seueur. Aya bara masjid 360 masjid. Aya 360 masjid dalam satu kota. Ieu jarakna masjidna, wallah. Ustadz di Ribat Tarim, ya. 50 meter lempang, ya, di Ribat Tarim aya masjid, Masjid Bebteneh. 50 meter we lempang, can sampai 100 meter aya Masjid Assegaf. Engke ka sebelah kanan lempang deui nyampe 100 meter aya Masjid Ba'alawi. Di samping Masjid Ba'alawi aya deui. Terus Masjid Si Abdullah Alai terus aya deui, Masjid Si Abu Bakar Sakran aya deui. Ya Allah teh baralangkah masjid. Teu pira kos mushola di urang mah. Tapi eta diwakafkeun jadi masjid. Luar biasa, masjid. Berarti iya ya keutamaanna. Hayang meunang istana di dalam surga. Nah, makana urang ya sarerea manfaatkeun nya. Nah, ngarasakeun manfaatna luar biasa. Makana ieu luar biasa ieu ladang akhirat ya sebenarnya. Ieu ladang akhirat. Masjid ieu lain tempat ibadah tapi ladang akhirat urang. Mari sarerea urang manfaatkeun sisa umur urang untuk membuat hal yang positif, hal yang manfaat untuk kita sendiri, untuk keluarga kita, untuk masyarakat kita, untuk warga Bantarjati kaum, dengan harapan semoga Allah Subhanahu wa taala menggabulkan cita-cita kita membangun Masjid Al-Mustafa 2 tingkat, insyaallah bisa manfaat untuk masyarakat. Dan kita doakan juga kepada orang-orang yang sudah membantu, semoga rezekinya dimakmurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, digantikan dengan rezeki yang sangat luar biasa, dan semoga kita diberikan kesehatan, kesempurnaan kesehatan sehingga kita bisa membantu dalam pengecoran yang nanti hari Minggu akan dilaksanakan. Ala hadiniyah wa likulli niyatin salihah ala man wa salaf wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siril Al-Fatihah. A'udzubillahi